padahal mun urang nyaritakeun Natalan eta teh ngan sakadar tuh penyelewengan tabang deuk ngagejeburkeun urang. Eueuh ti ditu Natal di mana tah mah ayana ti zaman Paus tah. Eueuh perintah ti Kangjeng Nabi Isa teu aya Natalan teh mengenang kelahiran Isa teu dititah. Jeung teu aya tah ti dituna Natalan kudu dikitu-kitu andai kata endut mengenang kelahiran Isa Al-Masih teu kudu make rumbe-rumbe teu kudu. Jeung Natalanana teh moal jauh ti Islam pasti ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Isa. Pasti tahlilan, pasti maca-maca Taurat atau Injil nu asli kan geus eueuh Injil nu asli mah kuarina. Eta mah geus tahrif kabeh oge. Urang kuari katipu nyana Natalan milu rame nyana tahun baruan urang milu macet Jakarta macet, puncak macet Cianjur.